jeng marane ulah nyampur adukeun anu hak. Bil batili kanu batil. Nah, jadi sengaja kusim kuring dihartosgen maranehnya. Margi di dia jama. Upami dina terjemah mah saptara disebatkeun teteh. Misalnya jeng ulah nyampur adukeun, terus kusim kuring disebatkeun jeng maraneh. Sepadas arpal jeng maraneh ulah nyampur adukeun. Ya, jadi ieu teh domir antum. Ya, domir antum. Mukhatab margi eta mah fi'il nahyi. Jadi mukhatab fi'il nahyi. Ya. La talbis, la talbisa, la talbisu. Nah, gitu. La talbis, la talbisa, la talbisu. Ulang. Wa la talbisul haqqo. Jeng maraneh ulah nyampur adukeun anu hak. Bil batili kanu batil. Wataktumul haqqo. Jeng maraneh ulah nyumputkeun hak. Wataktumul haqqo. Jeng maraneh ulah nyumputkeun hak. Wa antum ta'lamun. Bari maraneh nyaraho. Wa aqimus sholata. Wa aqimus sholata. Jeung prak gera adegkeun kumaraneh salat. Wa aqimus sholata. Jeung prak gera adegkeun kumaraneh salat. Wa atuz zakata. Wa atuz zakata. Sarta cumponan kumaraneh zakat. Wa atuz zakata. Sarta cumponan kumaraneh zakat. Warka'u. Jeng maraneh kudu ruku. Warka'u. Jeng maraneh kudu ruku. Ma'arraki'in. Bareng jeng jama-jama anura ruku. Maksudnya mah kudu berjamaah. Atak murunan nasa. Atak murunan nasa. Nah gening maraneh nitah kamanusa. Atak murunan nasa. Nah gening maraneh nitah ka manusa. Nah di dieu mah artina istifham. Nah bil birri. Supaya ngalampahkeun kahadean. Bil birri. Supaya ngalampahkeun kahadean. Watang sauna ang pusakum. Watang sauna ang pusakum. Bari maraneh mepohokeun diri-diri maraneh. Bari maraneh mepohokeun diri maraneh.
Watang sauna ang pusakum. Bari marane mepohokkeun diri-diri marane. Wa antum taslunal kitaba. Wa antum, padahal marane, taslunal kitaba, maraca kitab, taslunal kitaba, maraca kitab, afala ta'qilun. Nah maraneh teh teu baroga akal. Afala ta'qilun. Nah maraneh teh teu boga akal. Sanes teu boga teu baroga pangtanya. Nah maraneh teh teu baroga akal. Wasta'inu. Jeng maraneh kudu minta pitulung. Wasta'inu. Jeng maraneh kudu minta pitulung. Isti'anah. Isti'anah yasta'inu isti'anatan. Isti'anah teh minta pitulung. Wasta'inu. Wasta'inu. Jeng maraneh kudu minta pitulung. Bisobri. Ku jalan sabar. Wassolati. Jeng sholat. Wa inna hala kabiratun. Wa innaha lakabiratun. Sedengken sa'nyana. Eta teh berat pisan. Wa innaha lakabiratun. Sedengken sa'nyana. Eta teh berat pisan. Sebat berat pisan teh kumargi di dia ayat lam lamut taukid jadi bener-bener berat mata ngingi pisan berat pisan wa inna hala kabiratun sedengken saknyana eta teh berat pisan illa 'alal khashi'in illa kajaba 'alal khashi'in pikeun jalma-jalma anu husu allazina yadunnuna dia dihartoskeun ngangge nya eta kumargi kalebetna khobar khobar satu acan ayat ieu ya. Jadi khobar satu acan ayat ieu nyaeta ayat 45 jadi saha anu khusyuk teh naon ari khusyuk teh ari khusyuk teh nya eta sementara khobar teh jadi ayat anu satu acan disebabna muftada anu saatosna disada khobar maka hartosna jadi mengangin nyaita allazina yadunnuna nyaita jama-jama anu yakin allazina yadunnuna nyaeta jama-jama anu yakin annahum mulaku annahum mulaku annahum mulaku
maranehna bakal papanggih annahum mulaku, yen maranehna bakal papanggih rabbihim jeung pangeranna, rabbihim jeung pangeranna, wa annahum sarta saestuna maranehna, wa annahum sarta saestuna maranehna, ilaihi ka anjeuna rajiun bakal marulang, wa annahum sarta saestuna maranehna ilaihi ka anjeuna rajiun bakal marulang. Tos apanya? Apal? Apalah. Malah linter ibu-ibu. Ya diulang nih di bumi.